Woi, tong hilap subscribe, woi. Amat, woi. Sabreta yang komen like, woi. Tong hilap, woi. Cicak di dinding, diam-diam merayap. Datang seekor nyamuk, hap lalu ditangkap. Allah, hujan kieu saherang panon aduh sawah hareyo kieu teh jeung di kota ah tanu mabok ka mana deh ku titah rek ka dieu dina eueuh mana atuh aduh kumaha teh deh eueuh cileutik cicak-cicak di dinding diam-diam merayap datang se aduh leungit di ah sawah aya ke mah leungit nyanyi deui cicak-cicak di dinding diam-diam merayap datang seekor nyamuk hap lalu ditangkap. Sawah kan naon sih eta?
dah aing ngamuk mah. Buang campur. Kurang. Mang. Si aduh. Mang. Emane ku nau? Nau emane? Kaleng sebelum. Coba tu teka aing ada beda datang dalam hati. Di situ nau, nau. Kadengin kalau bak. Tapi itu tu sebentar tadi, aku nanti coba jatun baju orang tadi kini pas antren, rek lagi bilang antren. Dah mana nanti mana tuanian, rek coba jaga. Ini tadi itu kurawakan serangan. Bika, dengi kalau bak, yang jadi loh, ada yang ini. Dah siapa mana? Tiada lo. Ada yang tinggal pergi ke. Kau mau tinggal pai lo? Lagi kayak balik na. Oh. Balik mandi gimana?